Urang kuari mah kadang-kadang anak parawan urang molah mah teu bisa ngeditan beungeut beuteureuneun. Ari dina gambar doang buruk, kenyataan doang beruk. Oh, Mak. Begitu boga jodoh kawin, akhirna boro-boro jeung itu nyayur ge teu becus. Kebeneran boga jodoh ke orang Betawi, ke orang Jakarta. Barang dibawa ka nu mitohana, cik mitohana, "Neng, mapah mau ke pasar. Ini kan mamah lagi nyayur nih. Nanti ya kalau sayurnya sudah mendidih airnya, geremin ya, geremin." "Iya mah, nanti saya geremin." Leng be mitohana mah ka pasar, balik ti pasar datang kana lawang dapur, kadenge sora maung di dapur.